5 artis cewek orang Sunda Versi Pai. Ensau. Ensau. Yang kelima, Lima. ti urang heula nya. Nah, so. Zara Adisti. Anjing pemain Dilan eta nya. Benar geus mah aktor geulis pokokna mah Gen Z tercantik orang Sunda salah sahijina eta. Eta. Nu opat. Nu kaopat. Chef Renata. Wah bener, rada galak ya. Galak, geus mah beuki olahraga, terus resep motor antik, jago masak. Eta orang Sunda yang karek apal urang. Nu katilu urang. Oh. Raisa. Eta mah dipanggil lagi Teh Yaya, Teh Yaya. Atuh geus mah geulis, Geulis. Jago nyanyi walaupun tinggal akhirnya di Jakarta. Nu kadua, Gaibi. Wah, bener. Penyanyi dangdut nya geulis bisa Goyang. uget-uget. Ah. Oh iya lali. Udah guna belahnya, Guna belah, aduh. bener. Nu terakhir sih. Ya. Terakhir. Jika nama lagi sepakat jeung urang. Non. Aura Kasih. Anjing. Anjing best of the best. Aura Kasih. Jago nyanyi. Jago nyanyi. Hot mama. Hot mama. Bisa ngalukis. Ngelukis, ngelukis. Oke batu. Salah sahijina. Pokoknya eta Mari Bercinta. Mari Bercinta. Pokoknya suami orangnya bisa tercantol. Nah itu 5 versi kami. Komen versi kami.